Kumaha body siapa bener. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap, like, comment, and subscribe. Let's go, mamang. Kita menyanyikan, kita membacakan syairan. Syairan judulnya Bintang Parawan. Ayam bintang parawan setiap lemurnya anu kaceluk ka awan-awan kakoncara kajangga pria. Saya tate ku abdi teh tos di kaalaman ku abdi ayeuna. Abdi bogoh ka awewe anu bintang parawan caritana. Panggulis-gulis saya teh di lemur teh, guys. Aya we didinya pasti aya meureun. Jadi orang bacakan syairana, let's go mamang. Dina waktu wangi pisan simpan di TKM hutan KM Mutiji Parawan nukan tos janten gebetan Anjan sahiji tatanggi nu gelis kawanti-wanti ngagoda mata jeung ati nyieun luluh manah abdi setiap abdi ningali bergetar tiada henti rasa ingin memiliki anjeun pujaan hati simpan di tento suka ka anjeunna ti baheula tapi hanjakal anjeunna ka abdi teu malik suka wajar atuh wajar pisan anjeunna bintang parawan abdi mangan ukur dewan singkatan Deli Darmawan abdi getos nyadar diri sabab hanteu nampi abdi ngan ukur tipe lalaki nu goreng kawanti-wanti abdi ngan ukur tiasa ngadu akang ge anjeunna supados anjeunna bisa milik abdi salamina. Amin guys, positive thinking. Jadi kita itu harus mengejar apa yang kita inginkan. All I want, apa yang kita inginkan itu harus dikejar guys. Ngerti tuh? Jadi lamun teu ngarti searching bae di Google naon all I want. Jadi harus percaya diri. Jadi kita itu
Kalau misalkan kita menginginkannya, kejar terus, jangan menyerah. Walaupun tantangan, gunung aja lo ke sawah. Penting lah, tidak ada kesempatan lagi buat kita. Baru itu menyerah, jangan menyerah, jangan menyerah, jangan menyerah. Yuk. Segitu baik Singambi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let's go, Maman.